Hehehe, mana bujangan mana ye nu sok bobogohan, bisi cenah teu pede nya bobogohanana kitu tah. Rek bobogohan ye, aduh teu pede euy. Kelek teh asa rada bau. Tah aya solusi di dieu ieu keur bujangan anu sok bobogohan tah ieu. Aya deodoran roll on cuff nih seungitna teh tah. Urang wae bapak-bapak make nu kieu. Tuh seungit sok. Ih seungitna teh sapoe mah teu leungit sok. Heueuh sok mah era bakal pede tah bobogohan teh. Geus langsung ceknya di keranjang sebelah kiri sok ieu varian warnana tah loba sok tinggal milih kesukaan didinya naon. Geus langsung check out nya mumpung keur promo hargana. Ka bapak-bapak tah sok anu sok beberangkatan nya. Aya topi copet tah nya tina merek Camon. Ieu bisa wae disebut topi sutradara nih. Sok dipake ku sutradara ieu. Atak disebut nanti topi sutradara tuh alus. Ieu topi beda jeung nu lain tuh aya bolong-bolongna tuh, aya puring jero tuh. Nya tuh aya gesperan, ya bisa dikecilin nya, bisa dibesarin nya. Cok nya. Ieu hargana teh sampai 200-an ya. Alus lah tuh urang buka duanya tuh. Aya biru dongker warnana teh nya, aya silver, coklat, hitam, putih sok nya. Cek langsung ya di keranjang sebelah kiri ya. Yuk. Tah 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 aya jam tangan murah ya. Keur promo ya sok geranya. Ya, langsung geura tingali di keranjang sebelah kiri. Ieu jam tuh alus ya. Tuh tingali keur pake gaya mah. Ieu kumplit ieu jam tangan digital teh aya tangga, alarm, stopwatch, tuh varian warna barlennya macam-macam, biru, hijau, merah, silver, hitam. Wah, sok aja lah langsungnya dicek di keranjang sebelah kiri. Promonya kaburu beakeun, heueuh, sok langsung. Aya jam tangan tah, ieu. Keur murah hargana tah ieu teh dari merek Piden tuh. Nya aya bonusan tah, gelang giok tuh alus, mewah. Ieu teh keur promo biasana hargana 500-an, ayeuna mah 100. Kahareupna mah buating. Naik deui gancang. Mumpung keur promo, mumpung keur loba keneh stokna. Sok ieu tuh menang kartu garansi, tah garansi dari Piden. Tuh. Tah ieu wadahna, tah bokna tuh, bokna gen. Ih, alus tuh. Ya sok lah gancang beli ieu. Alus tah keur pria wanita gen ieu mah tuh. Moal ngerakeun nya. Orang Sunda kamarana ieu aya Gatsby kolon urban tah nya. Ieu hargana keur promo tah. Beli hiji dapat hiji tah nya tuh alus tuh. Menang tah, menang anu sabaraha mili wae 120 mili jeung 50 mili tuh. Lumayan sok mumpung keur bandit gancangnya ieu hargana murah teu sampai 50-an. Ieu varian warnana tah macam-macamnya. Sok nya aya abu, hejo, beureum asana mah sok lah. Tingali langsung nya cek di keranjang ieu kaburu beakeun banditnya ieu. Sok tuh. Ih, buruan-buruan nya.